Mang keur naon, Mang? Eh, duh, iya, tes malam tuh cetik deui ah. Ah, iya kubu euy, naon teh? Tes di mana tuh? Geus di apa, Mang? Bete meuli dahareun nya. Heeh. Ngantar tutup keneh, Mang, pantona teh. Oh, tutup meureun. Udah tutup padahal mah, Mang. Da loba jelema di jerona. Nah, tuh. Ku adulnya bete geus di assalamualaikum sabaraha kali. Wah, nu nyangut wae geura, Mang. Salah atuh da lain assalamualaikum maneh mah. Diketrok duh. Oh, diketrok. Oh, ketrok. Oh, oh. Atuh Mang adul ka ditu deui nya. Oh, juk, juk. Ketroknya. Nya, Mang. Hehe, duh keur naon maneh? Di dieu. Kieu emang tambah kesel. Oh, kesel teh kikieuan nya. Heeh, kikieuan. Ya, bejana cenah. Maneh teh rek-rek ka mana teh? Ka Batu Karas heuh? Heeh, Mang, ke tanggal 9 10 11 Agustus. Rek naon ka ditu Rek surfing, Mang. Survei mani lila-lila teuing ti tanggal hiji ya ti tanggal 9 Agustus tapi ka tanggal 11. Rek nanaonan survei lila teuing. Si Amang mah teu nyambung. Mana tuh? Surfing teh, Mang, selancar ombak, Mang. Lain survei. Oh, harus diganti? Lain diganti, Amang. Amang, aduh. Surfing, Mang, surfing, lain Oh, survei. Surfing sugan teh survei, huh? Baru amang ieu. Ah, Si Amang. lieur aing ngomong jeung maneh mah.